tingalikeun Kang Ibing Kiai hiji-hijina anu ceramahna deukeut tangkal cau. Aing mah nepi ka bingung. Aya kiai ceramah deukeut tangkal cau. Aduh, Gusti aing asa jadi cocodot. Ye. Tah. Urang mieling Maulid Nabi teh ingin mengikuti jejak langkah Rasulullah. Laras tebu. Geus we lah antong jauh-jauh Kang Ibing mangan hiji we. Salah satu jejak langkah Rasulullah yang harus kita ikuti teu meunang dilesotkeun hiji we nu utama mah aqimu sholah adegeun salat. Urang mieling Rajaban tiap tahun, Muludan tiap tahun ingin mengikuti jejak langkah Rasulullah. Rasulullah itu dalam keadaan sakit masih ke masjid untuk sholat. Ari urang nu mielingna bari jeung tara sholat, Anda telah menjadi seorang pembohong yang besar. Innama yaftaril kadzibal ladina la yu'minuna bi ayatillah wa ulaika humul kadzibun. Sanyana maranehna tukang bohong ini sama dengan tidak beriman kepada ayat-ayat Allah. Mereka itulah orang-orang pendusta. Salat. Kang Ibing malah menceramah tablik akbar jiga kieu terus terang we sok bunga pacampur jeung hariwang. Ari bungahna ieu ninggalin hadir meuni pinuh. Lain dangdut, lain layar tancap, lain wayang golek, pira kadar ge ceramah si Ibing. Penuh siga kieu. Bunga, ieu cirina umat Islam cinta kana ajaran agamana. Tapi sok diteruskeun ku hariwang. Hariwang nama lain naon sok sieun. Lamun aya ceramah si Ibing, penuh siga kieu. Salat subuh berjamaah di masjid ngan sajajar ge aki-aki wungku. Di Bandung mah nu kitu teh loba keneh, Pak. Di Bandung mah ai di dieu mah sarua. Meureun da teu terang. Tapi sim kuring yakin di daerah dieu mah moal beda. Bu, Pak jiga heureuy tapi nyaan hati-hati ieu ciri-cirina zaman edan. Teu percaya zaman edan saksian ku sararea. Malam Salasa, malam Jumaah, bulan Mulud, bulan Rajab, kuburan karamat pinuh kudu tinggal loler. Ari masjid kosong garelo ieu jelema anu hayang beunghar, hayang kapilih jabatan, hayang naik pangkat, hayang tereh jodoh, tinggal loler di makam emah takokak. Bari emah teh buta huruf kabeh. Kajeun hujan, kajeun poek meuni sila. Emah abdi teh hayang geura boga imah. Ceuk emah teh boro-boro sia. Aing di kebon awi monyet. Ke Kang Ibing mah lain anti, lain ngewa, lain sabalikna karunya ka emahna. Arek teu karunya kumaha da bangsa aingna lalicik, gersok tingali. Beunghar hayang, naik pangkat hayang, jodoh hayang tereh, ai mere ka emah kopi pahit deui. Kopi pahit deui. Ceuk emah aing dibere kopi wae mah moal bisa hees. Eueuh ka karunya sia teh ka emah teh. Ari digeureuh-geureuh ngambek. Ibing urang mah lain menta ka kuburan, nyuhunkeun maka Allah keneh. Ieu mah hanya sakadar perantara. Nah make perantara juga jual beli tanah. Kapan geuning urang ge Kang Ibing? Lamun rek menghadap hiji jelema penting, orang gede, pejabat, tara bisa langsung. Kudu ka satpam penjaga, kudu ka sekretaris, kudu ka wakilna. Heueuh da eta mah jelema. Aduh aing mah. Ye Bu, Pak, adik-adik ceuk ajaran Islam jelema mah KBG sarua. Inna akramakum indallahi atqakum, yang dinilai amal perbuatan, iman dan takwanya. Tapi sanajan sarua dina kahirupan sapopoe dibeda-beda. Panjelema mah sarua teu jangkung, teu penek, teu hideung, teu bodas, teu dekok, teu nongnong, teu jabrik, teu pitak sarua. Tapi dina kahirupan sapopoe sok dibeda-beda. Saha nu ngabeda-bedana jelema? Apan ku jelema dibedakeunana gresok. Tukang macul jeung direktur moal bisa diuk ngareneng di kantor, moal nepi ka buluan belut ge beda we anger. Ustad jeung koboy dangdut dina onangan tara bareng beda, Pak. Dibeda-beda, apan di dieu ge beda, nu dipayun memake kue.
Nu di ditu mah moal sia nepi ka subuh ge. Tanu keprok teh hayangeun ieu. Heukeun bae ieu mah ada contoh. Aya teh diomongkeun da kadeuleu. Malah ku beda-bedana jelema mah. Ku beda-bedana jelema mah nepi ka aya bedana antara pupus jeung pae. Beda ari pupus mah pejabat, orang penting, orang pangkat, nu beunghar, eta mah pupus. Anu jajab ka makamna ge mobil ngabring, dikawal make sirine, da pupus. Upami paeh mah mangga tingali jalmi nu teu aya kagableg. Anu nganterkeun ka makam teh opatan, bari ngarobrol we mawakeun di da paeh eta mah. Untung di urang macan aya di Jakarta mah Kang Ibing gogodeg. Di Jakarta mah kuburan ge geus di kelas-kelas. Kuburan aya kelas 1, aya kelas 2, bari sarua di ruang. Da henteu sugan bade di kelas 1 Bapak dikurebkeunana. Sumuhun ngagalina rada jero. Abdi mah teu aya biaya di kelas 3 wae. Bisa, tapi sukuna nolol. Teu bisa. Nah, kabina-bina teuing. Atuh meureun kacipta di kuburan jelema teu gabeleg marancung ceker. Marake sapatu kelenci. Ya. Geus keun bae ka mana we ceramah mah. Penting marame we. Ada teh maka seri mau bubar bangsa aing mah. Tah. Ieu bade naon Bapak atuh? Kukulintingan we lieur aing ye. Ni asap paciweuh. Budak cicing kolot mui. Tah. Sok rek motret guru. Tah. Kade Bu, Pak. Ya Allah ya Robi ya, lamun hayang nyaho jelema sarua di mana? Cobi tinggal di lebat masjid. Didinya karasa jelema sarua. Ustad jeung koboy dangdut ngarendeng di masjid mah meunang. Tukang macul jeung direktur ngarendeng, iya boleh. Ijazah SD datang ti heula sok disap hareup. Doktoranes kapanerian wayahna di tukang. Can ngadenge peraturan di masjid. Puntennya anu SD kapalengker. Eueuh. Di masjid mana? Tempo keur salat berjamaah dipingpin ku hiji imam. Imam ruku, imam sujud. Sadayana kompak di hadapan Kholik Sang Pencipta. Paduli teuing imam ijazah SD di tukang doktoranes KB. Urusan. Da moal mungkin imam ruku kela SD. Doktoranes moal miluan atuh bisa. Ya jiga seuri tapi nyaan lamun geus kitu kunaon arandika kudu make perantara. He Bapak Ustad, he koboy, pejabat, tukang macul, tukang beca, aya pamenta langsung ud'uni astajib lakum. Gera marenta ka kami pasti ngabulkeun. Itu janji Allah. Carana lain gular-goler di makam-makam nu teu paruguh wa mayu'minu aksaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Jeung teu ariman sebagian daripada mereka kecuali imannya pecampur jeung musyrik. Sedengkeun inna syirka lazulmun azim, musyrik teh dolim nu gede, dosa nu gede. Sakumaha dosa dihampura kecuali satu, menyekutukan Allah, musyrik. Naudzubillahi min dzalik. Lain kikituan lamun aya pamenta mah apan aya ceuk ajaran Islam wasta'inu bisobri wasolah, penta ku sabar jeung salat eta nu bener mah. Sok udang tengah peuting tahajud, beres tahajud pok ngadoa henteu bisa ku basa Arab, basa Sunda we da Allah mangartoseun. Hayang naon? Hayang beunghar, hayang naik pangkat, hayang jabatan, hayang tereh jodoh, hayang rejeki. Malah hayang rejeki si Ibing mamentaana ge rada era, Pak. Rek teu era kumaha da menta rejeki mah geus unggal salat ge. Geus sok inget-inget eta bari diuk. Warjukni eta bari diuk. Warjukni. Gajung tanyakeun ka ajengan teteh menta rejeki. Warjukni. Ngan kulantaran teu ngarti beres salat urang paciweuh. Gusti nyuhunkeun rejeki. Ari nu tadi mah warjukni. Da maneh mah ka mana wae salat teh. Salat.
Keeng ayeuna mah kade urang sok poho bisi mah bisi. Baheula mah geuning taun-taun baheula lamun kampanye we kampanye wah ti isuk nepi ka sore hidup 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 ai salat lohor henteu asar henteu ai sia. Balik magrib teh lapar salat henteu. Salat keur nu teu acan salat. Tapi sing kuring yakin anu hadi di dieu mah kabeh ge sok salat meureun. Heuh make meureun bisa aya hiji anu encan. Ye lainna naon? Masalakakum fisaqor qalu lam naku minal musallin. Lamun ditanyakeun ka maranehna, naon sababna asup neraka? Maranehna ngajawab, baheula kami henteu salat. Jelas tegas tidak ada tawar menawar. Nu teu salat catet neraka jahanam bagianana. Kajeun manggil kiai terkenal di luar negeri, ceramah 2 poe sakali, percuma teu salat manaraka jung tanyakeun. Kade salat. Arek kumaha urang tingkatkeun iman takwa. Iman takwa itu salat rek kumaha takwa na atuh. Salat. Duh, Bu, Pak. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap makhluk akan merasai sakit dan mati. Aina matakunu yudrikumul mautu walau kuntum bi burujim musyayada. Maut bakal datang mapageun sanajan andika nyumput tina benteng perkasa. Oh. Reueuh gawe pisan ieu mah. Nu ngaganggu teh lain bebenyit kolot. Cing kumaha lamun urang ayeuna seserian, ayeuna urang bunga, umpamana ayeuna bunga. Wah, bunga seserian, engke subuh kita dipanggil pulang menghadap hadirat Allah, siksa nu terang. Eueuh nu nyaho. Kumaha lamun ke subuh dipanggil pulang menghadap hadirat Allah. Bayangkeun kumaha lamun can salat. Wah, ngeri, Pak. Dina hiji riwayat disebutkeun, lamun dina hiji poe kaliwat salat asar, sagala amal perbuatan poe eta leungit kabeh pahalana. Terhapus. Urang tadi isuk-isuk nulung nu butuh, nalang nu susah, nyumang masjid, nyumang madrasah, kaliwat salat asar, beak tapahala sapoe eta. Atuh kumaha urang? Cing naon pibakeuleun balik? Taya nu ngeri. Cuman satu, rahmat dan pengampunan dari Allah. Rasulullah nu dijamin lebet sorga sadinten sawengi 70 kali bertobat. Ari urang sok pikiran. Naon pibakeuleun balik? Pugu ari ningali di syariat mah, wah ieu Bapak Ustad sorban ngagober, pasti ka sorga karek kahayang. Tayu koboy gondrong yeuh pinu ku tato ka neraka karek sangkaan. Kajeun ting sorban ngagober, ria seutik neraka nu ngadaguan. Koboy gondrong pinu ku tato bertobat, Allah Maha Pengampun, surga bagiannya. Makana cek simpuring ngan hiji salat itu. Ye, lamun urang tara salat, pembalasan mah henteu kudu jaga di akhirat lah. Di dunia ge geus karasa. Baheula basa simkuring pertama kali pisan reka Mekah, punten abdi bodor tapi haji. Jeung mineng ka hajina. Pertama kali pisan reka Mekah ku kolot di bejaan. Kade jalu, simkuring disebut jalu. Ari jalu teh hanapun bujal aya hulu. Heuh kapan diganong? Dipungu hanapun bujal aya hulu nu ngaganong gitu. Tong ka mana wae atuh. Kade jalu. Sagala amal perbuatan maneh di dieu, di lembur, di tanah suci masuk ditemrak-temrakeun pembalasanana. Mimitina mah terus terang we di bejaan kitu teh Bu, jeung sirikeun hate mah. Asup ceuli kenca omongan kolot teh bijil ceuli katuhu, tapi sabarakali simkuring ka tanah suci, sabarakali ngalaman nempo kejadian aneh nu teu asup akal. 100% saya percaya, teu bisa dianggap heureuy. Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah, masyaallah. Saya loba ngalaman kejadian aneh, Pak. Saya pernah ningali di Mekah aya jamaah haji anggota kloter simkuring malah. Di Mekah unggal manehna mandi caina ngadadak eureun saat. Tapi lamun batur anu mandi ngagolontor. Asa si eta mandi keur disabun ge ret eureun. Malah gegedor. Cingkang ibing panguruskeun ieu kumaha carana saya unggal mandi cai saat. Henteu loba omong dipanggil bade harewosan. Cing inget-inget Kang punten. Gaduh dosa naon urang di lembur nu aya hubunganna jeung cai ngagukuk ceurik.
Aduh rumah sayi akang teh keur nyawa sok pedit kana cai tah lebok sia